Yudhistira dipunadep kadang wargi sadaya katingali Bratasena Arjuna nakulan satiba dinina kersana lami-lami ngandika pupu mas kadang ingsun yayi Arjuna bima nakulalan sadewa pagyalingi kaulanun kularaka prabu rai panjenengan Arjuna sembaktos dateng raka prabu aku senat kejalumalum rapi sato toposo kados wonglian si kakak aku jret orang tadi opo senat kapinota melarepan jenengan aku laraka prabu ngaturakan sembahpang bagus ditarima sana serepan jenengan sadewa ngaturakan sembahpang bagus dateng koko prabu ditampinun adi-adi akang sadaya yogi kauningan sakumanu parantos dibewarakin satu watara waktu anu mualami deh ulang badai ngayakin syukuran nyata kuayana kaula parantos kenging anugrah dipasikan kici rohmat tinuma kawasa kadedehna walasna asihna numa suci kaula parantos dipasian hiji amanah ngarupakin hiji anak nyatana parantos pasien jenengan Kresna Malang Dewa sekedap deh pada disyukuran kurang sadaya tapi noda melokau lanu barang nuju eca denira manja eca rawas denira aranjina manja manek sakedapan puter ngandika saprapani pun Dewi Sri Kandi ngakaj lompatan lumabat kakarastok Prabu ayah naon Sri Kandi tiwas kaulanun cilaka kaulanun raka Gusti ayah naon pojo akang Sri Kandi hada apa Sri Kandi ayah naon aja parantos gajantenan di kaputren tegininganan ayah bapak maling tuang putra Raden Kresna Malang Dewa Taya Nungiwat dan disangka tadinya nanti ayah Nungiwat kumaha sahkan umalina gening lain situ lain seta Anungiwat geninganan anak kurang sorangan si Gatot Kaca lajang dibawa mabur kagakan nawiati nyangakan bentuk tegeti korok-korokan anu balik nyai pojo agak leras tengin jem panom tengin jem sirah gening Gatot Kaca pulang ajar pin latan si Gatot Kaca geus kumayua labet kakang di asa teka judi kupikir teka hontal ku akal kaula raka prabu asa kupira ku Gatot Kaca nyingkitu peta mual boa rayi mual boa iya aya pari paos kurung emas ay esina manuk suit incui mual boa salah paningali pira ku atu Gatot Kaca tapi parantene kita hayo kurang palur permanakan permias raka prabu eling eling raka eling rumi kang di rumi alam la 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 la
kocap pawon tening alas pring hadinan jala alas hartos nang tempat pring awi jala sapun caking gunung Raden Gatot Kaca ingkang sayek di nuju ngajagat negara ngalingling katepi suwiri ngacacang kapadesaan nanging kaget sumar-sumar kadangu pangondang ingkang rama pamandipati Arjuna Gatot Kaca sanajan di mana ayana kulantaran sampean ngamilik aji sabda pangrungu coba mrene jeng romo paban tot lekan jeng rama kun dewek putra panjenengan Gatot Nita sangkam Mareng Iyajanilna Awan Sebabaktos dateng Kanjeng Romo Pamandit Pati Arjuna mugi ditampi kalon diterima Gatot Kaca dateng Kanjeng Romo Kudewek Tata potong ulah loba subasita ayena dugi bekana cinekna Gatot Kaca daun ayanaun Kanjeng Romo Paman kamanakin jabang bayi Kresna Malang Dewa loh Baksan Pawan kumaha ieu geus kajadian di Kaputren jabang bayi teh anu maling teh lain si eta lain si itu geuning sampean cenah Gatot Kaca anu ngiwat jabang bayi malah dibawa mabur ka Geganawi tubah buat Kanjeng Rama teu pisan-pisan putra panjenengan nembe putra panjenengan bade ngahajang ngadeuhus ka karaton saparantosna ngaling-ling ka tepi swiri ulah loba alesan Gatot Kaca leuwih hade ngaku kamanakeun jabang bayi Kresna Malang Dewa tobat bawan tipatan putra panjenengan kana ngaku naon teu dibilambah putra panjenengan maka langkung sae putra panjenengan mati tidak waktu saya ulang ajar wong edanmu gemblum Gatot Kaca wedang pateri iya wey ngedan tangi kowe bocah gawe isin kowe bocah gawe wirang barang tung wong tua kakang Bima yo mualaya monyet hideung nada masih dipayahan ga si Gatot Kaca ku salira pangtu mati sinang aku bae dan sagemu tas dan palingna si jabang bayi kowe selamat teu bisa palingkeun anak si kakang dermaji kowe tak bocoh string kukupan sarangan kanti grawe putra panjenengan janji sadina sadinten putra panjenengan sanggup ilari jabang bayi kasuen dawuh kasuen lila teuing iya satengah dinten lila teuing walah dua jam suwe sajam jor kowe sanggup goleti si Kresna Malang Dewa jabang baik selamat
ora bali kena sajam kowe padeni marang Probius. Edan. Ngaing ora ngerti si Kakang Dermaji Pocayana sing maling. Nanaonan ai Gatot Gajana mage kitu. Kocapai Raden Gatot Kaca pukulasan anu parantos hasil ngiwat jabang bayi Kresna Malang Dewa Malah sarang Duhong Pancaroba anu ngajaga diluhureun jabang bayi sakantenan dicanak bade dipasrahkeun ka Prabu Kresna nu aya di Astinalaya. Mamban niraku malayang inggegana kadomang mimit mirayang ran layang gegar nawian sumruping megawiru ing megawiru Gatot Kaca mamalihan tina waktos ayeuna pisan aya di sapuncaking Gunung Atanapi ngambah jumantara kumargi ye jabang bayi Kresna Malang Dewa motah wae kaleng sotan ieu Gatot Kaca jabang bayi murag tina pangrangkul Gatot Kaca. Silakan. Stiker saya ngedumam para ik jabang bayi Kresna Malang Dewa tumibaing alas Pandawas nanging didiyu iya dasara Kresna Malang Dewa atrapi jabang bayi traking Prabu Yudhistira sanajan murag di alas Pandawasa nanging satu galak nuaya di alas Pandawasa gaya nukumawan tunanasa malah sawang sulna ngajaga kaya jabang bayi singa badak macan mau malah ribuan manuk ngaguyubun ngarim budan iya jabang bayi katingali ku satria pringgendani Gatot Kaca pepin tengah maratapura manuk anumang rebu-rebu gagak numang yuta-yuta karawas aneh lajeng disampurkin mampanira pangademang ewe pakulingan rana manira ngademang ewe pakulingan rana ya pakuling rana mama kak
getiran ningali manuk rumang rebu-rebu gagak rumang yuta-yuta. Walah daun itu kaget nira saya papa dana woa. Kaget nira ningali kaget nira nyarasa yami selendra ketun pawaran manuk rumang repu-repu di tembak mereka tinggali ayah jabang bayi pula ngajar daun yaitu kalau penasaran woi woi tubahan walah ikening jabang bayi angsal damel wa prabu angsal. Para tosang gelengan tosan nalendra Prabu Jenggala Manik Kresna kalian resi kumpayana ngantos kasumpingan nyata naik utusan anak Gatot Gaca populasan saya kibang-bang asawat sampai jauh angin. Nah gening lila ya Mas Putra Gatot Gaca ya apa mas Kumaha rencana salajeng nang paman saupama Kresna Balangdewa kabawa malah syukur bakja lamun eta pusaka tuhung pancaroba kabawaku Gatot Gaca pupulasan Gatot Gaca ciptaan sabab eta anu bahaya mangke dina perang Bratayuda cecok lajeng upami eta kacadak saya orang eta pusaka orang lebur wae. Bet kan jeung Rama wa. Jeung geuning. Kaisa. Dawuh ka pinedamel putra panjenengan Gatot Kaca. Aduh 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 aduh. Pocok ni cinta ulam kiba cocok. Kalieu kareng. Bet wa kasep kumaha hasil Raden angsal damel sakawit putra panjenengan hasil nu dipimaksud nah make sakawit henteu saking den barawi sakawit jabang bayi kacanak nanging eta jabang bayi motah lajeng eta jabang bayi murag di alas Bandawasa. Aduh cilaka ye. Tuluy. Nanging putra panjenengan hasil nyadak pusaka tuhung pancaroba. Saibang sareng amal ti saira. Saya mana? Jagakeun kaula. Saya sabab ieu nu bakal bahaya. Ieu nu bakal jadi saksi. Saya orang lebur wae. Ujug semangat. Hayo. Urang ngajug-jug ka hiji petapan katelah petapan panglebur gangsa. Di dinya aya Maharesi Jatirasa anu sakti di Jayangriana anu bisa ngalebur pusaka ujug. Tutas lambung kaulan. Sadaya-daya ngiringan. Kasauran wa Prabu. Hayo.
aja lo. Pawon tening di petapan panglebur gangsa Maharsi Atrapi Begawan Jatirasa sampurasun baya sampurasun ayam menak aya menak diamarata geninganan Prabu Krishna jeung Resi Kumbayana ya prenea menak kesenian lain ukur rasapan ngandung maksan jangan tujuan ngawujudkan persatuan jauh sakti pelat suka teing lamun-lamun pagi tiba tanpa pegat durian
masuk ngadi belit ku mati, belit belit ku mati. Thank you.
kamayangan. Kaula kasumpingan menak ti Amarta sareng ti Astinalaya sesepuh Korawa. Bagia lingit dah kaula nungku lama kapekawan. Kaula pun kresna nggak ngajang adus kasrapan jeneng. Pidodamel maha bagawan hapun cenit cumura jogjan parapatnya naon pangna nggak aja gagan jangan datang ke padepokan panglebur gangsa Gusti Kresna kia pangkaulah datang ke dia teh daya sanes kapejakin di dia teh biasa ngelebur pusaka nye nah make dek dilebur pusaka naon cik atuna make dek dilebur ay pusaka magunakin we kerjalan kamaslahatan nganu aya beti eueuhkeun eueuh ge sok diteangan kulan margi ieu teh pusaka bakal pibahayaeun ngancurkeun rajagan Pramudita. Pusaka naon teh nyangakeun ieu pusaka dukung pancaroba kaula nu kagungan adipati Arjuna ya nu bakal ngaganggu ngaruksak jagat pawenangan mangke jagat dina perang tanding Bratayuda ngagebeg salirana ieu nyata narasi atrapi pegawan jati rasa oh sae sae atuh jadi perantos ikhlas sampean dek kalepur eta pusaka nyangakeun lajeng pusaka ditampanan kumara si jati rasa bari parang saparantosna katampi ieu pusaka tukung pancaroba Gonerai pegawan Jatira sanga kedokan serajang kelek di pati Arjuna ulang ajar Anjen Kresna terus aduh sahaya teh gening ya jadi pati Arjuna paman ulang ngajara sampean Kresna tesang kating tenyana jeng deh etak kolot-kolot jadi ulon-ulon sampean rama guru nanaonan sampean hahaha aduh lain ayang ama iya mah lain-lain ke ayang ama murni ke ayang resi oh Gusti Batra nanaonan sampean apaan sampean buka ide kia teh hanca weh hanca ramah dalam mengadoya weh tersangka ting tenyana benget yang harap hati mungkir ngicing sila bengkok jika nu nyabe nyang akapan nawa gening dina bukti nama sampen teculit belang bayah benget yang harap hati mungkir ulah kapalang sampean anu geus ngiwat jabang bayah kagok borontok kapalang belang Arjuna kau lagis memang salah hayah naon kahayang sampean tanwane sampean bakal dipodaranku kau lah ajeng ewetna Arjuna yang Kresna dijamak diseret diputar panting sapananda ulang ajar sampean sana jan mitohage iya ada sakemating genjreng nak lamun kaula bitotama jeng Arjuna make baju nil wing wange sariana salira salin busana wing wange sariana salin busana busana nila maneka warna iya maneka warna belum apalah tiga jengkel Musik
emang angger pelit sampean tibu budak gelut jeung kaula teh kan pilih kulit tipis tamparan capai Narayana sarang Permadi Pitotama Sirisaren Pinireden Banting Pinantingan nimulkeun hawa panas ka sawarga Maniloka Umargi Arjuna Kresna Kresna Arjuna Lir Gula jeung Amisna Lir Kembang jeung Seungitna Lir Geni jeung Murupna loro-loro ning ngatunggal nanging ayeuna Pitotama yang motif pati jagat natang utus panci nurat tak kamar capada aduh incoy yang cilaka lamun kik kejadian anak bahaya kasim ku mati ye jagat pawenangan dek sahadei anu bakal jadi holipah di dunya hari araranjen geus teu bisa ngatur diri anjen teu bisa dipercaya da kumaha jadina incu-incue yang jaga omat cing arareling hidup omat ulah ngagubuk ting kana nafsu ulah ngumbara ting kana amarah kasep incue yang gerada ngaukeun eyang aduh eyang kapunten wayah panjenengan calik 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 eyang calik kasep calik calik nanaon naon ieu teh Kakang Batara Kresna parantos jalir janji Kakang Batara Kresna parantos jadi pengkhianat eyang Pandawa geus teu nyempal ka kaula Arjuna ambuing ambuing kumaha ieu teh jalir janji kumaha deuk nyaah deuk bela toh pati jiwa raga kadieukeun nyawa kadieukeun kabeneran kop raga kop nyawa degikeun ka pati deuk dipasrahkeun geuning buktina jadi pengkhianat kaula teh teu minta jasa ti urang Pandawa tapi cing atuh Pandawa teh cing nyempal cing ngarampak kana kerasaan Kresna meunya boga anak diaranan Kresna Malang Dewa sidik kaula teh Kresna satiap aya Kresna dua pasti aya dualisme satiap dualisme kumaha jadina eyang oh tina ngaran wewelah geuning cai hayo eyang diutus kedah nyalsekeun ieu pasualan hayu urang ngadeus ka Prabu Yudhistira urang sami rengsekeun ieu pasualan Kasep Gatot Gaca kidep Gatot Gaca angsal damel jagbang bayi nyangak aduh bagja kamayangan Raden mangga gelap
pasrahkeun me ka bibi hidep Subadra lan Sri Kani. Unjuk Subadra kaula. Injulah kaget Eyang, Eyang, si Eyang. Paka Batara tayu anu geusin kakacauan teh. Tapongan para Pandawa geus nyembah ka kaula Yai Brata Pandawa Yai Dharma Kusuma. Ada launan di teh. Kekekekeke cekap cekap cekap. Tong dituluykeun ieu pasea bilih jadi bencana. Sabab musibah anu aya di alam dunya teh akibat tina kusarakahna manusia ngekehan kana kahayang masing-masing. Kapindo damel kumaha salajengna Eyang ditugaskeun ku Eyang Hideup Uyun Otipati Jagatnata. Walatan ieu murang kali di jenengan Kresna Malang Dewa teh jadi mamala sae. Saur Eyang Otipati Jagatnata ieu murang kali teh gentos wae namina. Sadaya-daya Eyang. Sadaya-daya Eyang sopo jenenge Jabang Bayi Kresna Malang Dewa? Saha jenenganana kau dasa kapi jenenganana Eyang? Tak urang tangtoskeun. Tadina Kresna Malang Dewa ayeuna mah digentos we janten Raden Pancawala. Yang halah cina ngaran budak jadi pasea heuh jang aduh abing nya kitu teh atuh aing geus kasinggung teh ayana tapi napin saha kaula nu neyang nya eta Raden Pancawala Pancalima Wala teh wawakil pamudah-mudahan hiyup tuang putra Incu Yudhistira teh sing janten jalma tiasa ngawakilan lima satria putra Pandu Dewanata. Yes. Kumaha kasep? Ah, kaulah nun Eyang nampi nun laksa ketika bingahan upami tika pungkur jenengan putra Yayi Brata Pandawa Yayi Dharma Kusuma Raden Pancawala putra panjenengan teh para kikian Eyang. Saya kaulanun panuju pisan Kang Semar. Saya sun saya cocok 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 saya tah sakitu bae Eyang bakal mulang ka sawarga meluka. Ampura Kang Yayi, Yayi Brata Pandawa Yayi Dharma Kusuma sami-sami kaula nu raka Prabu Rayi oge hapunten Yayi Dipati kaula nu nek rai panjenengan ampura raka Batara Yayi Bima. Yo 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 aku pada-pada jalumbalum barang si Gagang aku gojaleteung disimap di oge sami hapunten nun lah bapa yang pipiluan wae sih ah oh daftarna bapa mah dinu kitu mah. Ya. Kakang Semar ieu sun mangakan tun syukuranana be ayeuna parantos salamet sadayana Kang. Uyah. Amuing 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 ucu sanaos bari jeung dagdeg dog ieu carios rupina parantos nutug mung nugi ka dieu. Teu aya sanes ususna tinde anu mancen tugas ngagejrak dina wengi ieu jang. Siapun tenu kasuhun nyembar hampura nu ditedaweun ninggali nu dipamri tinu samodaning kakiranganana ujang atuh pamudah-mudahan urang sadaya dising tiasa ditepangkeun di dina galura sareng waktos anu sanes cu hayu urang reureuh bari sasanti bari mikir lampah urang nu bakal kasurang mudah-mudahan pinuh rahmat kalayan barokah salamet ujang atuh sakali deui sapu nyere pegat simpai paturai patineng patepang deui ujang pinetik kembang sinebaran sari anjar pamekar tutup lawang si Gotaka Merdeka.
pamirsa sugri karunang usaraya rubina dina carios pawayangan mengdui ka dieu nyaeta anu digalapku ki dalang Saudari Iskandar patali waktos patos teh kapan kitu nah hatur nuhun kana paratosanana oge hapunten anu kasuhun tina sagala rupi kakiranganna sumangga urang tuna wae dugi ka ieu lan diakhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.